Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ja'ala Ramadana sayyidal ayyami wasyuhur. Wa da'afa fihi alhasanati wal ujur. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wa man iktafa asrahum bi ihsanin ila yaumin nusyur. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat. Sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos. Bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna, milari kana mardotillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kengeng ilmu anu manfaat. Amin. Oke, mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khotimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat. Sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya genep golongan jalmi anu dimeunangkeun, dikengengkeun, henteu ngalaksanakeun saum dina sasi Ramadan. Teu saum oge teu janten soal, teu janten masalah, teu sawios wios. Mungkin we di naonan, dikodoan, atanapi dipidiahan. Leres. Atanapi dikodoan ongko, dipidiahan ongko. Aya sabaraha, aya genep rupi jalmi. Aya genep rupi golongan jalma anu diwenangkeun buka puasa henteu saum. Mana kahiji jalmi anu nyanyabaan, jalma anu nyanyabaan, anu nyabakna dugi ka marhalatain, nyaba anu ngawenangkeun kana ngosor salat. Bari angkat nyabakna satu acan der ngalaksanakeun saum, satu acan dugi waktosna saum, satu acan bijil pajak. Leres. Satu acan subuh tos aya dipanyabaan angkat nateh wengi. Leres. Mohon sanes keur puasa tuluy naon nyabah berangkat sanes. Tah kanggo nyaba jalma anu nyaba sapertos kitu memenuhi kana syarat, maka tiasa buka puasa. Teu puasa oge teu janten soal, teu janten sawios wi
wios. Bahkan upami saum di candaknya ba karaos nak repot leres, karaos nak ripuh. Eta mah lain ngan saukur menang henteu puasa, tapi utama utama keneh teu puasa batan ngalaksanakeun puasa. Lamun saum sabari nyaba leres, nyaba sabari puasa karasa bangga, karasa berat, karasa ripuh kusabab tetuman nyanya nyanyabaan. Sanes mung saukur weneng teu saumna teh, tapi utama kene henteu saum batan maktoskeun ngalaksanakeun puasa. Lajeng kadua, kadua jalmi anu teu damang. Bari teu damangna sanes asal gering, sanes asal panyakit, sanes asal teu damang. Henteu mutlakna teu damang ngawenangkeun kana henteu puasa, buka puasa. Leres. Teu damangna anu repot nu aya hubunganana eujeung patuangan. Anu dibawa puasa teh dicandak saum, teu tiasa diajak kompromi. Leres. Ngabahayakeun kana keselamatan diri, ngabahayakeun kana kesehatan. Lamun dipaksakeun ngalaksanakeun puasa teh pahawur, ngakibatkeun kana bahaya kana diri, bahaya kana keselamatan diri, bahaya kana kamanfaatan anggahota badan. Kanggo jalma anu teu damang sapertos kitu, maka eta wenang menang teu saumna teh teu janten sawios-wios. Engkin we dinaonan dikodoan kodo wungkul. Sami sareng nu tadi jalmi anu nyanyabaan kodo wungkul. Leres mohon ieu teh emut teu asal panyakit, teu asal teu damang. Ari panyawat anu ringan mah saperti nyeri sirah, nyeri huntu, eta mah teu ngameunangkeun kana naon. Buka puasa wajib tamah ngalaksanakeun puasa. Leres. Da moal jadi masalah, moal ngabahayakeun kana diri. Lamun maksakeun puasa oge, moal naonna? Naon-naon teu jadi soal eueuh hubunganna eujeung beuteung sareng patuangan. Leres. Moal bahaya dibawa puasa. Panyakit nu kumaha mah ringan mah. Komo ieu mah enteng kacida. Nyeri panon, nyeri celi, nyeri irung, nyeri biwir, kade ulah nepi ka teu puasa. Nyeri cangkeng, nyeri walikat, nyeri tuur. Leres. Kunaon teu puasa ditanya teh incok. Kunaon teu puasa ditanya teh nya ngajawabna teh rematik. Komo ieu mah hapur. Leuncangeun kekeongeun. Leres. Bercanda tamanya. Mohon wudu sudah seawak-awak tetap terbuasa. Panyawat anu upama dicandak puasa teh matak ngakibatkeun kana bahaya. Itu ngabahayakeun kana diri, ngabahayakeun kana kesehatan, ngabahayakeun kana kamanfaatan badan. Lajeng
katilu. Katilu aki-aki nini-nini nugas uzur. Anu tos sepuh. Anu tos lemah. Lemah sagala-gala. Sagahagalana. Leres. Anu tos lemah naunana. Patuanganana. Patuanganana. Dicandak saum teh sama sekali teu kiat. Dipaktoskeun oge lain paksa ke lain paksa ini leres-leres geus teu naon, geus teu kuat. Diri nak lemah, eukeur mah lemah, kudu naon? Puasa kitu. Eta mah teu janten soal, teu jadi masalah. Aki-aki nini-nini nugeus lemah itu mah nya. Nugeus lemah. Tos repot. Leres. Sanes repot ku panyawat ya mah, tapi repot ku kakolotan. Leres. Ku sabab geus banget sepuh. Wios eta mah teu janten sawios, wios teu saum oge. Teu jadi masalah teu naon-naon, weunang meunang teu puasa oge. Mungkin wajib dinaonan. Fidyahan nya. Wajib dipidyahan wungkul. Upami dikodoan pan beuki ditu teh lain beuki sehat keureuna. Nya, beki reyon, beki lemah, mingkin apes, mingkin tewala kaya. Leres, numawi wajib nate naon wungkul, pidyah wungkul. Lajeng ka opat jalmi anu kakandungan. Jalma anu hamil, istri dari pamegat matara hamil. Istri anu nuju kakandungan. Nya. Nah, sanes ngora kene ieu kandunganana. Tos ditu geus naon? Geus kolot kandunganana, leres. Bubureuyeungan repot mawa awak oge nya. Ripuh nanaon oge leres. Pan anu repot mah nepi ka hese nanaon nih mawa beuteung teripuh nya. Kata mata mah kudu puasa. Aduh eta. Numawi teu janten sawios-wios jalmi anu kakandungan sapertos kitu buka puasa henteu puasa teu puasa oge teu janten sawios wios sanajan kakandunganna teh tina hasil zina sanajan kakandunganna teh tina wati subhat bahkan sanajan kakandunganna teh ku sato hewan lain kusaha, lain kumanus, lain kumanusa, lain kujal mah. Mohon. Leres. Lajeng kasabaraha kalima jalma anu banget haus jalmi anu banget dahga lain tibang haus dari puasa mah sarana aja haus sahanu teu haus ieu mah banget naonna teh hausna teh dahgana teh kacida teu beunang dinaon ditahan teu tiasa ditahan-tahan ditahan ti pepereket teh teu bisa dinaon ditahan dipaksakeun saum teh lain paksakeun paksakeun
darawe eta mah buka teu janten sawios-wios daripada maot kanaona. Eta banya. Eta teu janten soal, teu janten masalah lamun teu tiasa dipaksakeun. Lamun ripuh kacida naona ripuh na. Lain tibang ripuh lain dari puasa mah nya banget haus kacida naona ripuhnya repot orang puasa saum repot ya mah repot nate banget teu beunang ditahan ieu saum teu bisa dipertahankeun. Leres. Napan aya ning nu saung teh bakatingku dahga ti kati nyampai. Ieu mah lain nyampai ka pingsan atuh coba. Nya bakatingku naon? Bakatingku haus. Tong kagok-kagok derwe naon? Buka. Tapi sadayana sejak tarohus sadayana dikawitan tinu timimiti teh di nomor kahiji. Sejak ngalaksanakeun keringanan syarat ledes dasara mah ringan nya soteh syarat ngawajibkeun lamun mampu nya soteh syarat ngawajibkeun lamun bisa nya soteh syarat ngawajibkeun lamun kaduga ari teu kaduga mah kewe lamun geus kanaon kaduga lamun can mampu mah ayeuna kewe lamun geus naon mampu lamun ayeuna can bisa mah kewe lamun geus naon bisa kitu leres mohon. Jadi pikeun jalma anu haus kacida nu teu tiasa dipertahankeun teu bisa ditahan tahan teu katahan ieu haus na teh kacida banget napi pisan eukeur mah kacida katamah banget katamah pisan sok coba. Nah mangga eta mah derwe buka teu sawios wios teu dosa mung seja tarohus ngalaksanakeun keringanan syara leres muhun. Kusabab kondisi badana meureunna ieu nya henteu memungkinkan leres. Lajeng jalma nu kacida naona laparna anu lapar kacida lapar bisa ya kanggo sararea kanggo urang upama teh mah urang dina hiji waktos dina hiji dinten ngalaksanakeun puasa teh banget lapar teu katahan teu tiasa dipaksakeun teu tiasa dipaktoskeun dipaksa-paksakeun oge teu kuat teu katahan leres banget naonna teh laparna teh kacida bisa mangga eta mah derwe buka lamun nya teu bisa dipaksakeun leres upami leres teu tiasa dipaktoskeun ngalaksanakeun saur teu janten sawios-wios. Lajeng kanggo jalmi anu nyusuan. Lain nyusuan bapakna lain. Kanggo jalmi anu nyusuan. Sanajan nyusuanna teh lain anak sorangan. Rekuli kulinaon beres pan aya ning di batur mah kitu nya dikulikeun ka saha ka batur ka ibu-ibu nu sane nyusuan budakna teh sanajan bari kuli
atawa karena karena Allah teu sama sakali teu dinaonan, teu dikuliah, teu dikuliah. Leres. Upami repot kacida nyusuan bari dibabawa naon? Puasa. Keur mah haus da puasa teh ya. Kata mah disadap ku budak nya digulantungan hantem. Leres. Upami leres-leres teu kia tanya. Nyapan ari nyusuan mah kudu pit leres. Vitaminna kudu cukup leres. Mohon. Tak upami teu tiasa dipaktoskeun mun karasana teh kumaha repot nya. Karasana teh repot. Nyusuan bari puasa. Puasa dicanda sakantenan nyusuan budak. Maka eta derwe buka tejanten sawios-wios tejanten soal terjadi masalah. Sanajan nyusuan teh lain budak jelema. Ya monyet. Nya indungna maot. Disusuan tak karunya keur menyelamatkan nyawa naon nyawa monyet atau ningali kana sejen atuh. Mohon eta teu janten soal teu jadi masalah teu naon. Leres. Upami urang mah kuat yeuh. Nyusuan bari puasa oge teh jadi soal sama sakali teh pengaruh ngan paur teh budak nya. Maka eta mah wajib dikodoan, wajib dinaonan, dipidiahan. Lamun nu dipaurkeunana budak nu dinaonanana, nu disusuanana. Lamun buka nak kusabab urang teu kuat mah puasa bari nyusuan budak, maka eta mah wajib dinaonan wungkul, kodoan wungkul. Lamun urang na kuat ngan karunya sote budak bisi kurang naonana. Kurang vitamin, kurang kandungan susu nak kurang leres. Nah, eta mah wajib di kodoan, oge wajib di vid.